Seringan geura maca sholawat. Sebab Kangjeng Nabi nu bakal nu nyekel kunci surgana. Urang ngawauhan ka Kangjeng Nabi, tengah zamanan urang ka Kangjeng Nabi 14 abad anu silam jeung bae da urang dilahirkeun ku Gusti Allah saat ieu, ayana saat ieu. Tapi henteu eleh urang jeung zaman baheula Abu Jahal nyaksian Kangjeng Nabi teu iman, urang jauh jarak jeung Kangjeng Nabi, jauh masana, jauh sagala-galana, tapi urang iman ka Kangjeng Nabi. Ah, mulia jasa jelema nu mencintai Kangjeng Nabi, sebab bahasa Kangjeng Nabi, aku selalu berada di setiap manusia yang selalu mengingatku. Be, eta bahasa Kangjeng Nabi, bahasa Arabna moal bejaan ku aing lah. Aya bisa ge Inggris kajian Inggris. Ya Allah ya Rabb. Nah, eta lah urang maca sholawat, Kangjeng Nabi ngomong kaula bareng jeung nu sok maca sholawat. Urang baca Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kangjeng Nabi na aya. Entak ulah lalagaan maca sholawat. Ulah lalagaan maca sholawat. Aya sholawat anu lamun dibaca ku urang hayang naon bae ge, hayang naon bae insyaallah, asal teu meunang direkam, teu meunang ditulis ti dituna ti guruna, kuduna asal diomongkeun katalar. Teu meunang direkam, tapi lamun direkam teu jadi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin. Saya mah direkam kan? Bahaya direkam mah, teu meunang. Anu tungtungna anta bihajati teh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin anat alaihi wujuh wa khasyat alaihi qulub an tusalli wa tusallim ala sayyidina Muhammadin anta bihajati. Saeutik ngan syaratna teu meunang ditulis, teu meunang direkam. Kudu pas diucapkeun hafal. Misalnya ya aya awewe gelis ditanya ku urang, tidak tanya ngaca, beuh, nyentuh gana hate, belum tahu dia tasbih gua muter lo je cak Haji Bahri, tapi awas lo isuk tanya deui ku aing sia, tanya deui, neng dari mana, ngaca. Haji Bahri beuki ciut bae. Nah, bacaan salawat eta 70 hiji macana saeutik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin ala ahli wujuh khasyat ahli qulub an tusalli wa tusallim Muhammadan an tusalli ala sayyidina Muhammadin anta bihajati, tujukeun bihajati sarwiti. Ngan batal direkam, ditulis batal terjadi. Tama kudu langsung disebutna musyafahah. Ti ditu nanti guruna. Tah, eta sholawat bisa hebat kos kitu. Lain sembarangan. Bahkan lamun urang keur boga kesulitan, tadi kula geus ngobrol di jero imah. Ketingkeun 3 kali katana. Sambat Kangjeng Nabi. Deh, ujianana. Tadi Haji Pendi bisa pakai bayar hutang teu bisa. Lain deui hutang mah, lain deui. Urusanana jual imah hutang mah. Eta sholawat encan deui sholawat nu ampuh eta ge sangat ampuh, geus ditajribah, tajribah teh dicoba sababaraha kali beuh pohara, ngan syaratna teu meunang ditulis, teu meunang direkam, kudu hafal langsung ijazah, sakali dibaca hafal karak manjur. Oh, potongan banget kieu. Oh, ieu mah potongan mah wah 40 kali ge nyaho hafal nyaho henteu. Di Mekah kula mere doa ka Haji Pendi saminggu can hafal, saminggu ieu dibulak-balik Allahumma Allahumma Allahumma, eh boga murid kikieu teh otakna saminggu can hafal dek balik di Mekah. Kajeun lah meureun sakitu diberena emang ngajinya atuh masalah geus lah, ngaku bae beureun bodoh. Heuh kudu ngaku maksudna bicarang ibadah atuh kudu nemah bae ka nerakana. Ngan boga Kangjeng Nabi na bager. Saya dipendi coba bukuna B oplosan karung loba. Ya Allah, nipu loba, ngabohong loba. Isi budak hirup mun teu ngabohong teh nya nama atel. Ya Karim, ya Masya Allah. Ya kudu neraka tapi cak anjeunna ke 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 ke. Ulah. Sebab Kangjeng Nabi mah wa innaka la'ala khuluqin azim. Tah, lamun cara tadi dua sejoli anu bobogohan nu geulis jeung nu kasep tadi berani nyana ngajualan hartana demi rasa cinta, rindu anu menggebu-gebu. Nah, urang cinta ka Kangjeng Nabi geus datang ka mana? Lamun tadi naon hartina dunia tanpa melihat wajahmu, urang ge kudu kitu, naon hartina dunia tanpa melihat Kangjeng Nabi. Ukur lamun tadi sakadar bobogohan jang sakadar di dunia, tapi cinta ka Kangjeng Nabi bakal nerus ke akhirat. Urang cinta ka Kangjeng Nabi aman nyebrang di jembatan Siratal Mustaqim. Urang cinta ka Kangjeng Nabi dosa-dosa urang loba dihampura, sekalipun polisi. Polisi teh terbanyak dosa, terbanyak dosa. Kedua hakim, katilu kiai. Kiai bagian katilu loba dosa sarua bae. Entek Haji Bahri asal ti heula kana nya. Sebab jana ge kiai keneh, ngan kiai terkutuk nya. Tapi di akhirat cek Kangjeng Nabi loba nu diamankeun ku Kangjeng Nabi, bahagia urang. Sebab Kangjeng Nabi boga akhlak lain sakadar di dunia tapi di akhirat. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Deketan Kangjeng Nabi, cintakeun ka Kangjeng Nabi, mantepkeun keyakinan ka Kangjeng Nabi. Ulah aya di jero hate makhluk-makhluk makhluk selain Kangjeng Nabi, jeung ulah aya nanaon di jero hate kecuali Allah. Masya Allah, di akhirat urang senajan loba salah nanaon aya Kangjeng Nabi. Ketika urang ditimbang amal Kangjeng Nabi na didinya ta cicing besi berat ka katuhu amal bagus jelas Kangjeng Nabi seri. Ketika berat ka kenca keheula cek Kangjeng Nabi ulah main di neraka, nerakakeun bae. Nikmat urang boga Kangjeng Nabi anu ku urang diyakini jeung diimani nu namina Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu. Timbul pertanyaan, ieu lamun Kangjeng Nabi teu aya apa bener Gusti Allah moal nyieun dunia? Pohara amat ieu Kangjeng Nabi hingga ditaalukeun, dikaitkeun nyieun dunia ka Kangjeng Nabi ku pohara amat asa teu harti. Oh, eta mah sebuah penghargaan, sebuah pengagung, tidak kuluhurna derajat supaya orang cinta ke Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atuh deuk naon ngait-ngaitkeun ka dinya Gusti Allah mah teu, ngan penghargaan anu luar biasa supaya umatna cinta. Ieu urang diuk di dieu, diuk di dieu tengah peuting kieu. Ieu teh lamun lain cinta aja moal. Atuh moal. Ieu beb modal cinta mantak ieu kuari urang mun mararaot sorga sebenarnya mah. Amin. Ya. Sebuah cinta mah kieu ye, penghargaan jeung sebuah cinta nu patali jeung laulaka laulaka. Pernah aya nu lahir di hiji kampung jauh ke kota seorang lalaki. Lalaki eta orang kampung kasep. Kasep. Mun nyaritakeun Kangjeng Nabi kasep teh aneh. Ieu mah orang kampung kasep. Neuleuh ka dieu, ya Allah. Atuh ieu ge kasep dibandingkeun jeung geus solear mah. Ya kasep. Di tatanggana deui aya nu lahir awewe. Beak geus tah geulis tah. Kan lamun nyebutkeun geulis biasa bae. Itu awe geulis apa henteu? Wih, geulis tah mah rada. Tapi lamun kieu itu awe geulis make bau heula. Atuh Haji Basuri datang ka beak mobil. Atuh nanaonan eta mah nya. Budak bobogohan beak mobil segala rupa. Mimiti balik kaca eueuh. Tanya ku pemajikan, "Ke mana kacana?" Mantog, padahal dijual. Bobogohan mah kos kitu tah. Menang saminggu deui eueuh deui sen. Tanya ku Wati, cek Wati teh, "Ieu ke mana senna?" Wah, nabrak lah, antep padahal mah dijual. Bobogohan mah kos kitu. Menang katilu kali setir lah. Bobogohan. Bloon tadi Mas Surinya.